Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Aya jelema nu tadi dicaritakeun buta mata ieu, tapi mata qalbuna Masya Allah caang. Nyana pas magrib keluar ti imah. Begitu keluar ditanya ku pamajikanna, dek ka mana? Aduh buta tapi boga pamajikan berarti laku. Si ieu mah kasep teu laku. Can boga pamajikan. Di pasar keneh hese. Berarti kan mata hatena berat. Awewe ge rembungan we. Ditanya ka mana? Masjid. Naon? Berjamaah lah kak. Hiji mah rada hujan bae ngecrek. Nomor kedua poek. Nomor katilu kakak kan buta. Geus teu kudu ka masjid. Yeh, ngahalangan. Di akhirat mah teu bisa kitu, buta-buta ge engke bakal ditanya. Geus geura ka imah ka ditu pamajikan mah. Pokona idinan we mendak berjamaah lain kitu cak pamajikan akan kula karunya. Ai kula nungtun ka masjid kan kula mah awewe. Ari henteu ditungtun pan ieu kumaha lamun ti soedat. Hei geus doakeun we. Berangkat beta buta, buta ge ka masjid hayang berjamaah kabita ku ganjaran berjamaah. Masya. Barang tengah perjalanan antara imah jeung masjid kira-kira 200 meter ka masjid teh. Ti soledat ngaguling kedeplok. Woho atuh kaloto. Akhirna kan aya jelema tah. Waduh. Ah. Ti soledatnya. Heeh. Aduh ieu mah kalotor. Balik bae heula nya. Teu nanaon atuh ditungtun dibawa ka imah. Kapanggih jeung pamajikanana. Tuh kan. Tadi ge ulah ka masjid kadenge ku ceuli. Ulah ka masjid, buta-buta ka masjid. Geus di imah bae. Tah eta tah nasehat pamajikan jeung kahayang salaki sebenarnya bagusan mana sih eta? Rada lempeng ge jelema kos ge kos ge. Salaki sakitu buta hayang ka masjid, pamajikan makan ngalarang, ulah laka bener ge karunya, tapi kan ngahalangan ganjaran. Loba tah awewe nu kitu teh. Aya salakina boga duit 10 juta, kaluarkeun ah jang masjid bae lah 9 juta kajeun 1 juta malah dek di jang imah tangga. Begitu dek dibawa ka jauh ku pamajikan, ka dek ka mana? Masjid. Nek naon tuh? Ya 9 juta dek di ka masjid kan. Kabeh nama 10 juta. Ka pikir ka ku otak ka. Ih, cak nya mah teu boga anak pamajikan meureunnanan teu kira-kira. Atuh ulah 10 juta, ulah 9 juta ka masjid. Eh jang urang 1 juta teu boga pikiran. Hebat tah pamajikan nganasehatannya. Ka neraka ta eta urang Kedung Putat. Teu beres tah awewe kos kitu teh. Ye, kuduna mah lain kitu kan awewe mah. Kak, eta 9 juta ke mana kan? Ka masjid. Ayo 1 juta jang di imah. Masya Allah kagok amat kak. Kabehkeun ka masjid geus anak mah ulah dipikiran. Teu beres. Teu beres pamajikan. Nah, eta kan cak salakina teh ieu 9 juta kan kajang ka sorga, engke kan lamun ka sorga mah urang kabehan. Lah, ah ka sorga mangel keneh. Ieu bae kepentingan rumah tangga. Sabaraha tuh ieu nu kudu ka masjid. Geus ka masjid kan mah 1 juta nu 9 juta di imah tuh. Pabelit pamajikan mah. Entak lamun sedekah ulah kanyawan ku pamajikan. Ulah kanyawan eta kitu bae tah awewe mah tah. Lain di dia lain, di ditu di pasar Kemis, di pasar Kemis ke bagian pondok. Eta kari itu tah, di dieu mah leuwih parah. Tah ieu pemikiran urang ka mana, pemikiran ka mana kanyahoan kan ku Gusti Allah, loyogna ka mana ka mana na. Ya Allah ya Rabb. Nah, balikan deui ka nu buta, geus ka, ulah ka masjid. Di dieu bae. Salakina ganti baju. Salat di dinya, nurut ke pemajikan. Tapi begitu jam 7 liwat seperempat kadenge suara azan di masjid, nyana keluar deui dek berjamaah isya. Kalau terak keluar, cek pamajikan ke mana deui kak? Berjamaah ke masjid. Masya Allah, tadi ge gaguling. Hieu ka masjid keneh tuh deuleu hujan keneh. Kajen lah kabita ku ganjaran anak. Kabita ku ganjaran ge lamun normal pan ka mah teu bisa neuleu. Kajen lah. Ge aya Allah ieu nu nuduhkeun. Beuh, kos nu wau bae ka Allah. Pamajikan mah kos kitu pamajikan. Keluar jana di imah. Begitu keluar ngalengkah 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 eta menang 100 meter tisoledak deui. Ngagul ngaguling deui. Brak. Masya Allah cek nyana. Ayalah nu nulungan ditungtun ku eta jelema ka masjid. Salatlah nyana bari dibersihan tak ku lalaki teh tah ku nu nungtun. Bersihan ke masjid berjamaah, mantas berjamaah, mantas berjamaah. Eta ditungguan tak ku nu tadi, Masya Allah. Akhirnya ditungtun terus, datanglah ke imah, balik berjamaah. Pamajikanana nanya deka, ente ngaguling, pugu ngaguling, jagian itu soredat. Ayo ayo nulungan tah, ayo nulungan tah. Tah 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 jelema aya keneh coba teh cenah bere-bere cai. Begitu pemajikanna keluar aya keneh ka dieu ka dieu calik dinya. Diu dihareup bere cai. Ditanya diuk nu buta jeung nu nungtun, ditanya ku pamajikanana. Kakak tadi ngaguling di mana? Eta urut keur magrib ngaguling teh. Aju aya nu nulungan, aya nu nulunganana tah nu nungtun. Ditanya ku nu buta, "Ceng, ai Aceng si saha? Peduli amat make jeung nungtun bapa ka masjid, make ngabersihan baju bapa segala rupa. Haju ditungguan deui man teh salat teh. Ditungguan ditungtun dibawa ka imah ieu ku hebat amat peduli amat ai Aceng saha?" Cek nyana hampura kula teh tadi moal bebeja. Tapi kula dek bebeja bae. Saha Aceng ieu? Kula setan. Hah? Sa? Kula setan. Setan? Lain jelema? Lain. Kok setan sih bisa nungtun ke masjid? Heran. Ndek ke jelema nu nungtun ka masjid mah kok setan pan cenah setan mah ngalarang salat, ngalarang berjamaah. Kok ieu bisa nungtun haju nungguan? Pan setan. Be lamun hayang nyaho nu mantak kula nungtun haju nungtun mawa balik nyalametkeun besi ngaguling deui. Lantaran lamun ti soledat ngaguling deui eueuh nu nyaho kan kabehan. Emang kunaon? Begitu maneh ngaguling nu pertama teh nu teu jadi berjamaah teh ear di langit malaikat mangmentakeun hampura ka maneh, di samping mangmentakeun hampura ka maneh, mangmentakeun hampura ka sekeliling nu aya di sekitar masjid. Kaditu 40 imah, kaler 40 imah, kidul 40 imah, kulon 40 imah. Masya Allah, ku gara-gara ngaguling sanajan teu jadi berjamaahna eta jelema nu sekitar masjid teh dihampura dosana. Kan lamun dihampura dosa aing nu kawalahan. Ku sabab sakitu beusi ngaguling deui daripada nyana ti soledak kadua kali haju dihampura kabeh aing nang hese capek mending ditungtun ku aing. Masya Allah. Orenganan nu sok nungtun teh kadang-kadang mah setan. Kula ge meureun babarengan sa mobil bisa bisa jeung setan sebenarnya. Tuh siapa sok aju neuleuk kitu. Tah eta setan teh kos kitu. Ya Allah ya Rabb. Maknana berarti lain sambarangan jelema berjamaah teh ya, lain bae nyana nu meunang ganjaran. Sekitar masjid Aya pangampura Allah. Komo lamun datang kasih soledat model tadi. Ahli Allah zikir, zikir ahli Allah. Kiai zikir tengah peuting. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Manteng hatena ka Allah. Eta lain nyana bae eta nu meunang ganjaran jeung meunang pangampura. 40 imah kaler kidul wetan kulon eta teh dihampura dosa ku gara-gara kiai anu manteng ka Allah maca la ilaha illallah. Nu mantak biasana deket imah kiai mah tirok zalalikir, tirok salat. Geus bae lah ja kiai ge salat, kiai ge zikir, geus aing mah geus pokona mah efek ti kiai bae geus pokona mah. Nah eta teh keistimewaan seorang manusia ahli Allah. Datang ke setan ge khawatireun, setan khawatireun lantaran lamun ieu ngaguling deui, waduh, kabeh bakal menang hampura. Jadi berjamaah teh lain lalagaan, gede jasa ganjarana. Kulantaran gede ganjarana, sangheuk jasa berjamaah. Aya tatangga masjid nu tilok ka masjid hingga ku tilok-tilok na ka masjid teu nyahueun tihang masjid. Lain di dieu, lain, ulah sok kasinggung ulah. Pasar Kemis pondok. Datang ke teu nyahueun karpet masjid, masjid acan. Eta aya jelema deket masjid seperti kos kitu. Kajian teh mah heulana. Nah ieu mah gede jasa ganjarana nu buta modal tadi. Ai jelema caang mata hatena sanajan ieu na poek kana agama teh luhur bae himahna kos di zaman Kangjeng. Aya jelema nu buta bebeja ka Kangjeng, "Tuan, abdi iraha deuk diajak perang?" Jeuh. Cak Kangjeng Nabi itu siapa buta dek daun perang. Teu kula mah ajak bae perang. Hei, cak Kangjeng Nabi ai perang teh kan ngalawan musuh. Kumaha kaliheyanana, bisa lihai pedang atau make pedang, lihai panah atau panah. Tak ieu kan perang mah dek ngamaehan musuh, ai siapa buta dek kumaha? Kula mah ajak bae jaknya na perang. Ah, Kangjeng ulah buta-buta. Nyana cerik, Masya Allah, jaknya emang ai buta kahayang kula. Pan kula ge teh hayang buta. Ieu bahkan kehendak Allah. Ketika kula deuk ngaluhurkeun agama melalui perang kunaon teu meunang, isuk isukna cerik dua poe bebe jadi ka Kangjeng, "Tuhan, iraha perang?" Ai kitu deuk naon? Kula ajak. Ye. Cak Kangjeng Nabi buta-buta perang atuh deuk kumaha, nangis musuhna bisa-bisa paeh di tempat perang. Kajeun cak nya. Tapi lain masalah kajeun cak Kangjeng, deuk kumaha engke aing ngadon miceun nyawa mah jang naon? Kula mah ajak bae perang, resep jasa kaganjaran perang. Masya Allah. Buta matana, mata hatena caang ka perang-perang hayang. Geus datang ka mana urang nu bata urang caang hayang ngaluhurkeun agama Allah melalui perang, ya lain usimna kuari mah perang deuk nanaonan di perang melalui pembangunan masjid beta caangkeun mata hate urang. Kadang-kadang mata ieu caang, mata hate caang. Katilu kali bebeja ka Kangjeng, "Kangjeng, iraha perang?" Ih, maneh buta nanyakeun perang di perang deui. Kula mah ajak bae. Ai fungsi maneh naon atuh? Fungsi kula sanajan teu bisa neuleuh, teu bisa nyekel pedang, deuk ngababetkeun pedang ka musuh, kula tapi nyekelan bendera mah bisa. Geus ku ayana sakitu kula izinan jang nyekelan bandera bae kula. Atuh nyekelan bandera teh ye tuan cek nya ye. Lamun bandera dicekelan ku kula pasti musuh sarieun. Sebab kula mah kan moal robah. Kula mah mun nyekelan bandera kan moal robah jeung moal lumpat. Jati nyaho eta musuh eta lain. Geus berarti kan kula teu robah teh musuh pasti sieuneun. Lantaran eta jelema teu robah-robah berarti hebat. Bener oge cak Kangjeng ieu. Tah aya pemikiran kadinya. Kulantaran tilu kali menta Minta izin Gusti Kangjeng Rasul ka Gusti Allah. Gusti Allah, aya hamba Gusti buta, buta tenang Gusti. Hayang milu perang ngaluhurkeun agama Gusti, ajak ulah, ajak Gusti Allah, diajak. Bener fungsina nyekelan bendera. Nyana mah bendera dicekelan lagi bener tak musuh ieu. Nu mantak kamari salah tah nu nyekelan bendera Jokowi aturan mah nu buta. Ye, menang ge lamun nu buta mah kuari mah pan kemenangan di atas kekalahan. Wallahu alam, tapi saha nu menangna urang mah teu nyaho. Buat teuing Prabowo, buat teuing Jokowi, urusan di luhur teh mah. Pelaksanaan nyolok mah urang mah geus tinggal peuting ka pamajikan. Eta mah nyolok eta teh mah lain deui. Tuh sia mah ai batur boga mah masalah ieu batur boga nyolok naon? Nyolok kebo. Nya wallahu alam, urusan nu di luhur teh mah elit politik keur ngadu. Pemenangna apakah Jokowi, pemenangna apa Prabowo, sarua nu bakal jadi presiden mimpin negara salah sahiji di antara dua. Urang mah balik deui bae ka urang, asal dagang jengkol bae. Ku sebab Jokowi menang moal dihuapan Jokowi, malah diperet buat tenaga urang punyana jeung pajak-pajakna. Prabowo menang wallahu a'lam. Hanya urang teangan sakadar minta kajujuran jeung keadilan bae. Ku bahasa mestina urang sebagai rakyat di luhur ngamain kena seperti kos kitu nyanggakeun sadaya-daya. Hitung-hitungan aslina mengke di hareupeun Allah di Rabbul Jalil, mana nu bener, mana nu salah, mana nu jujur, mana nu adil, mana nu curang, engke di hareupeun Allah. Urang mah dharma manusia nu hina, nu dhaif, nu laib, sakieu ayana. Nah, begitu diizinan nyana milu perang atau bener musuh sarieun ngan sarieun ge kan dideleukeun bae ku musuh. Isin jeung nyekelan bendera teu robah-robah, hebat amat sih. Dideketan, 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 barang dideketan orang yang buta. Sia cak musuh langsung ditebas. Set. Cek sakawal mah ti kajauhan make panah. Set. Ah. Nyana begitu kena panah seserian. Alhamdulillah, ajakan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah kadenge ku kabehan baca alhamdulillah. Sahabat ke gideug. Kangjeng langsung ningali ka luhur. Ieu maot. Kangjeng ningali ka luhur, ya Allah ya Rabb cak Kangjeng. Kadeleuna di alam dunia nu buta maot kena pedang atau kena panah. Ternyata rohna geus aya di Jannatun Naim, geus aya di surga. Eta lah jelema ngaluhurkeun agama Allah. Mantak salila hirup sabisa urang ngaluhurkeun agama Allah. Urang boga ilmu, ilmu pasantren ngan datang ka ngeja dong pagahkeun demi agungna agama, demi luhurna agama, pagahkeun ngeja. Urang teh bisa amil jurumiyah, pagahkeun. Urang bisa alfiah Johar Maklum, pagahkeun. Urang teh bisa fikih Fathul Muin tafsir, pagahkeun. Urang kuari bisa mah bisa ngan eueuh nu datangna. Naon atuh? Masjid urusan. Ya Allah ya Rabbi.